Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila rutin Nabil Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihil kiram. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila arwahi jami' wanihi min al-anbiya'i wal-mursalin was-sahabati wat-tabi'in wal-ulama'i al-amilin wal-fuqaha'i wal-muhaddisin wal-qurra'i wal-mubashirin wal-muqayyidin wa ila ahli sufiyati al-muhaqqiqin bi ihsanin ila yawmiddin sayyidillah lahum al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur minal muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat min mashayikh wa dilal maghribi ya bari wa bari wa susani larwai abaina wa umatina wa jadina wa jadatina wa li'amaina wa amatina wa li'abnaina wa banatina wa li'walatina wa li'mashayina wa li'bukaina wa li'asatidina wa asatidatina wa susani larwai. Ghafara Allahu dhunubahum wa khatayahum wa nafa'ana bi ulumihim fid darain. Wa liman ijtama'na bi sababihim sayyidina al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa li asli maqasidina wa li salamatina wa li qadri hajatina wa li subuti imanina wa li sihati wa sibai mardona wa li sholai abnaina wa banatina. Bibarakati minal Qur'an al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah.
إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. آمين يا الله يا رب العالمين. Para ibu sadayana, katut para bapak li pangawasan anu kusim kuring di pihormat langangkung tibayun, mangga orang sasarangan muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah orang sadayana masih dikersakeun ku mantenna tiasa hadir kempal ngariung di majelis dina raragah orang ngalaksanakeun Selasa wios. Nujantan kewajiban orang sadayana nyaeta tolabul ilmi. Mudah-mudahan tolab ilmi orang dina dinten ayeuna disarangan ku dilungsuran rahmat sinar magfirahna. Oke, mudah-mudahan orang sadayana salamina aya dina bimbingan hidayah sinar taufik mantenna sehingga orang tiasa teras temeras ningkatkeun amal ibadah orang ka Allah Subhanahu wa taala sehingga orang tiasa keinginan anu dimaksud ku urang nyaeta kariduan ti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwa salam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina ka para sahabatna katut ka sadaya umat anu turut tumut kana ajaran mantenna mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah. Hari pangawasan sadayana sakuma biasa satacan urang lajeng kana deresan mangga urang sasarengan deui kanggo ngilaskeun manah ngahijikeun doa munajat ka Allah Subhanahu wa taala ku sasarengan ngasukeun suratul Fatihah anu mudah-mudahan nanupi nu janten pamaksadan urang sadayana pamaksadan dunyawiyah urawiyah alit ageungna pamajam pribadi katut pamarsa dan aya di kampung leuwih saeng kampung Picung utamina mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kamudahan kagampangan jalan pisarna teunana sinareng mudah-mudahan engal didugikeun kanu dipimaksad bari hasilna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Wargi-wargi urang sadayana anu dina deungeut ayeuna anu jadi pasihan jacobi ku Allah Subhanahu wa taala utamina nuju teu daramang wabi khusus kanggo Nedewi teras sawae di antawis wargi urang anu nuju teu daramang wabi khusus kanggo anu teu daramang anu teu hadir dina ieu waktos kumargi teu daramangna urang doakeun ku urang sadayana wabi khusus oge kanggo. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala khususna nembe disebatan umumna sadayana kaum muslim-muslimat anu dipasihan ku Allah taala. Mudah-mudahan aranya sadayana dipasihan kakiatan katabahan ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu teu daramang enggal dicabut panyawatna dikentosan ku kasihatan anu sakumaha bihara-bihari. Cina mudah-mudahan panyawatna tiasa jadi kifarat kamu kalepatan aranjeuna. Murang kali urang sadayana anu dina deungeut ayeuna nuju talabul ilmi. Alhamdulillah atas salebet deui urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan murang kali urang sadayana nuju talabul di mana wae talabna. Tingawitan tingkat RA PAUD dugi ka tingkat perguruan tinggina anu masantrena anu di majlis taklimna diniahna. Kalebet urang sadaya anu tami sami nikeuh ngeureuyeuh dina pangawasan baik pangawasan mingguanan, pangawasan sasihan atawa pangawasan anu sanesna. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala salami urang nuju talabul ilmi dipasihan kakiatan, pasihan kasehatan, kajagjagan, oge mudah dipasihan kamudahan dina ngari ilmuna.
Tur mudah-mudahan dipasihan ilmu anu seueur, ilmu anu manfaat, manfaat kanggo diri urang sadayana, deung urang kali kanggo kulawargi, kanggo tetangi urang oge umumna kanggo sadayana muslim-muslimat. Ibu-ibu muslimat anu dina deungeut ayeuna nuju dipasihan kapercetan ku Allah Subhanahu wa taala nuju ka kandungan sawae diantawis wargi urang sadayana nuju ka kandungan urang doakeun ku urang sadayana wabil khusus kanggo Nyai Ima anu nuju ka kandungan mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana husna nuwe umna nuwe di kampung leuwih sayang geus picung ieu dina salamin nuju kandungna dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kas sehat anu ngandungna oge sehat anu dikandungna anu tos caket waktu sebabar mudah-mudahan bungsur bangsar salamet anu babarna oge salamet anu dibabarkeunana tur mudah-mudahan dipasihan katurunan anu saleh salehah teu hilap teu kakantun anu tos ngamaksad hoyong dipasihan deui katurunan mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala engga deui dipasihan katurunan. Urang sadayana salaku sepuh, sepuhna eta murang kali para bapa matantosna geun gagaduhan kawajiban napakah kulawargi ngabiayaan murang kali sakola ibu-ibu manginten ngiring ngabantos pamamilian kipaya kahirupan mudah-mudahan kasab urang sadayana anuon wae kasabna nu halamungku Allah Subhanahu wa taala tingawitan buruhna kulina serabutanana dagangna tanina padamana nu di lemur, nu di kota, nu di panyabaan, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimudahkeun, digampilkeun, dilancarkeun, disukseskeun, difasihan rezeki anu seueur luas tur barokah, oge halalang thayyibah, oge urang sadayana mudah-mudahan dipasihan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa tasakurna kalau nurupkeun nu perlu dipasihkeun kumantana ka urang ku tiasa nasarupkeun dina jalan anu pikarido kumantana sehingga orang sadayana tiasa teras tumas ditambih-tambih kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhir urang sasarangan doakeun kanggo arwah kuhur urang sadayana anu panas dipangantunkeun urang, wargi-wargi urang sadayana, sepuh-sepuh urang sadayana, putra-putri urang, guru-guru urang sadayana, wabil khusus kanggo anu parantos ngawakapkeun ieu tempat oge para ustad sati guru-guru urang lahir di kampung Picung ieu anu ngadirikeun atanapi ngarintis kampung Picung ieu sadayana mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala aranjeunna sadayana ditampi iman Islamna ditampi sanes kanten kasayanana tur dihapunten tina sanes kanten kalepatanana. Ala hadinia wali kulinatin salihah biberkati min Al-Quran Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Manaon ieu teh? Hilap leuwih da sim kuring ieu teh. Halaman 5. Nu mana? Paslon, paslon sanes. Aduh. Menawi nu emut kene da tos lami teh nyampir dua sasihnya. Aduh, sim kuring mah gitu mana? Oh iya. Oh iya, aku mau ke musala. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaniha
sarang ari anu kadua na tina rukun Islam iko musolati eta ngadegen sholat. Wahia sarang ari sholat teh abdolul ibadati eta teh pangutamina ibadah albadaniyatid dohiroti bangsaning badan tur anu dohir nemrak katingali. Wabadaha sarang sabadana sholat nuka etang utami teh nyaita asaumu saum sumal haju teras haji sumal zakatu teras zakat. Paparduha abdolul paroid ari parduna itu sholat abdolul paroid di etage pang utamina kaparduan. Wanapluha pasunatan arif sarang arif pasunatan sholat abdul nawafilinya kitu oge eta teh pang utamina pasunatan. Dugi ka wala yu'adzaru ah teu aya deui pangampura teu aya deui naon ari teh omer nya. Aya pengunduran nya lamun dibahasakeun eta mah nya bahasa urang mah teu aya omer deui teu aya naon teu aya pangampura deui teu aya pengunduran deui. Saha ahadun salah saurang oge pitarkiha dina ngantunkeunana itu salat madama salagi aya itu si ahad akilan eta gaduh akal atau nabi berakal tuh gitu sholat mahnya para wisadaya. Jadi sholat teh pang utami utamina ibadah badaniah dohiriah. Jadi nah emang ibadah teh aya sabariji gitu, ibadah teh aya ibadah badaniah aya ibadah batiniah. Tah sholat mah mangrupikeun ibadah badaniah anu dohir anu utami. Jadi sholat mah nyaeta pang utami utamina ibadah badaniah dohirah dohiroh ibadah badan. Margi kan ari sholat mah ngagunakeun naon bu? Ngagunakeun gerak badannya. Ngagunakeun anggota badan tingawitan naonnya tingawitan tiluhur mas sausap rambut gitu nya dugi ka kahanap sausap dampal sadayana diangge kanggo salat badan urang sadayana diangge salat maka ta salat mah pangutamina ibadah badaniah dohir anu nemrak di eta geuna katingali. Satos sholat lompat kana naon saum tos saum kana haji haji sisana os aina awisnya naona pangawasna biayana emutanana tanagina waktosna lami tapi tetep nu utamima nyaeta sholat. Jadi sholat mah tiangna agama itu. Salat mah diibaratkeun sapertos naon? Sapertos mastaka dina jasad urang. Lamun angka mah bagaikan angka 1 gitu nya. Pantes gitu nya. Kalebet anu pangutamina. Terus tos haji sumaj zakat kana zakat. Namun kan ada anu pangutamina ge salat-salat we wungkul henteu saum henteu haji henteu zakat ada cekap we nu utami teu kenginya teu kenging kitu. Bahkan salat mah dina Al-Qur'an mah sok selalu dihijikeun sinareng naon zakatnya waqimus shalah wa atuz zakah kitu tanya di mana salat kedah zakat gitu.
kesebat mau ditampi jami sholatna pami te jakatnya gitu oke jakatna mau ditampi pami te sholat hiji rangkaian anu tekengi di dikantunkeun salah sawiyosna gitu. Kaparduanana eta sholat pami dibandingkan sinarang anu sanes sholat teh pang unggulna dina kaparduan. Seueur kaparduan seueur seueur tah nu pang parduna kitu dina sholat teh dina kaparduan teh nyaeta sholat. Dina pirang-pirang kaparduan aya anu sunat-sunat anu kan sunatna gitu maksudnya anu sunat. Aya tah pasunatan sholat mah pang utamina pasunatan kitunya. Mun dina saum aya sunat kedah anu sunat kedah anu, mun dina zakat sunat kedah anu, dina haji sunat kedah anu. Sholat mah sunatna dina sholat mah pang utamina pasunatan kitu. Atanapi mun teh mah sholat sunatna sholat anu kalabat sunat, maka sholat anu sunat eta pangsaena pasunatan gitu nya. Mun dina sholatna sunat sholat pang utamina, mun sholat sunat pang utamina. Sehingga ku pardu-parduna eta sholat dugi pang utamina eta kaparduan sholat. Wala yu'adaru ahadun fitarki hamada makilan dugika te aya hiji jalmi oge kenging pangampura, kenging panguduran, kenging omer tia dugitna tiasa ngantunkeun eta sholat. Jadi tos eta aya omer kanggo ngantunkeun sholat. Salami eta jamina masih kene gaduh akal. Cik arinu teu damang masih keneh gaduh akal teu? Berarti kedah keneh naon? Sholat. Sholat. Benten deui pami teu damangna anu tega anu hilang naonna? Akal. Aya nu teu damang nu hilang akal aya? Aya. Berarti eta mah tos teu kena ku kawajiban sholat eta mah nya da kacabut hukumna ge kitu. Itu sanes nya. Kan tilu jalmi anu kacabut hukum Islam hiji murangkali dugi ka anjeuna ba bale, kadua nu bobo dugi ka gugah, nu katilu nu teu damang akalna dugi ka damangna gitu nya. Selagi nuju teu damang akalna mah selagi masih kene murangkali mah selagi nuju tibra mah teu kakeunaan ku hukum gitu. Oh, jantan teu aya istilah tu da abi mah capek, tu da abi mah teu damang, tu abi mah darieu, tu abi mah teu aya istilah kitu. Nah, selama masih keneh emut eta mah sok we. Kumaha we carana mah bade ku panangan isaratna bade ku. Mang bacaanana sok we bacaana sing sampurna, sampurna biasa bacaana. Oke. Okay. Oh, saya kene. Oh, sok lah tuntun. Pamite saya ge tuntun ku gerakan. Perkawis gerakan mah tiasa kunaon wae. Bade ku sampe nang ku panangan, bade teu kiat ku panangan dugi ka ngangkat asat ku kiceupan. Teu kiat ku kiceupan ku mana? Masih kene. Selama masih gaduh akal mah kitu. Teu aya naon? Teu aya. Wa amal ibadatul badaniyat al qalbiyah tu. Wa amal ibadatul badaniyatul qalbiyah tu. Sarang anapon ari ibadah-ibadah bangsa badaniyah mung kalebet anu qalbiyah bangsa ning hate kereteg kal imani sapertos iman kan eta mah iman teu tiasa ditingali nya eta mah aya dina mah mana wal ma'rifati sinarang ma'rifat ai ma'rifat teh uninga sesuatu kalawan sauninga-uninga na eta ma'rifat
watapakuri sareng tapakur ngemut-ngemut karena keagungan Allah, ngemut-ngemut karena kebesaran Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Watawakuli sinarang tawakal, wasobri sinarang sabar, warojai sinarang roja. Iroja tebu penuh pengharapan ka Gusti Allah. Tina rahmat sinarang pitulungna. Warido sinang rido karena bil kodoi karena katangtosan Allah, wal kodari sinarang karena takdir Allah. Wa mahabbatillahi sareng cinta ka Gusti Allah Ta'ala bari mahalur Allah. Wa taubati sinarang taubat. Wa tatahuri sinarang bebersih sesuci minaroda ili tina sifat-sifat awon. Naon seperti awon nu kumaha kumaha. Katomai seperti kentoma. Panawi jenusanisna pahia maka ari eta sadayana abdolu minal ibadatil badaniyati dohiroti langkung utami tibatan ibadah-ibadah badaniyah anu dohir hatta minasolati sehingga tina sholat oge gitu. Sehingga nepika sholat ke sami. Yenna diutamikeun da ayeuna urang salat ari itu aya iman mah nya kangonaon. Salat rajin tapi teu iman ka Gusti Allah, berarti salatna kasaha eta? Itu nya. Tetep kama kaimanan, kamarifatan tapakur. Ah atuh kitu mah. Teu kedah salat penting mah iman we hungkul, marifat we hungkul, tapakur, tawakal sabaro jarido kana katantosan Allah yang takdir Allah. Iya satu tu solat ke tetiasa kedah sadayana dilakukan baik ibadah badaniyah dohiroh atau napi solat ibadah badaniyah kol biyah gitu. Ibadah badaniyah kol biyah mah janten naona janten dasar kanggo tiasa ngiatkan orang ngahusukan orang dina ibadah badaniyah dohiroh. Kan orang tiasa jongjon khusus sholat pami manahna orang imana kuatnya kayakinanana kamaripatanna orang kiat tapakur sholatna ditapakuran bayan penuh kasabaran da sholat anu teu khusus teh anu teu sabar tanya bunya non margina orang pami sholat sok jarang khusus teu sabar hoyong atau san gitunya, gitu ya. Non mar, nunya nyababkan orang sholat orang tuh husu, kute sabar, hoyong engal atau san gitu. Non margina emut karena hanca, hanca naon, hanca damel, soksiun anu komo muntema orang can balanya siun kasee. Kasepun pas musim gacong siem siemnya kasepun ah mau kasolat lah naon gacong anu bilih kabujang seepun gitunya orang nuju masak sok siem katutungan tah nah, ah itu matak didinya priyogina ibadah badaniyah kolbiyah anu bangsa ning kaimanan kayakinan kamaripatan kasabaran. Tanamkan roja penuh pangharapan ke Gusti Allah. Mudah-mudahan tina sholat iya kuring singkuring abdi tiasa kenging rahmat Allah. Tuh kan jadi husunya ibadah-ibadah orang teh gitu. Teta para wisadayana. Matak dia di sahur iya musonib. Fahia sadayana ibadah anu badaniyah kolbiyah abdolu eta langkung utami minal ibadah tila badaniyah dohiroh dibandingkan sinarang ibadah anu nemrak gitu. Sekalipun dibandingkan sarang sholat nah geningan da tadi oge okay, sholat muakat ditampi Gusti Allah pami urana teu iman ka saha ka Gusti Allah jang saha hidup sholat ah abi mah ka anu tah Allah moal ngajenan sholat urang gitu nya mata faqad waroda sarang buktos sumping hiji hadis sumping naon hiji hadis kieu hadisna
Tafakkuru sa'atin abdolu min ibadati sittina sanatan. Tafakkuru sa'atin ari tafakur sesaat. Sakedap urang teh pas ningali kana naon, atuh ningali kana naon? Naonan teh ningali ku urang. Pas ningali teh ningali kana naon? Urang ningali kana barang tapi emut kana nyiptakeun. Nyiptakeunan Gusti Allah, eta Gusti nyiptakeun manuk itu endahna kakawasaning Gusti jeung nikat kitu ya Allah. Nya maha kawasa Gusti mah nya. Di mana eta urang moal aya jam itu asa nyiptakeun sabeh itu. Ngadamel sapatos kitu masa mah moal aya Gusti maning kawasa. Dugi ka manah urang teh leket teuing manah urang teh nya urang selaku jami mah teu gaduh naon teu gaduh tangan pangawas lemah tah dugi ka dinya tapakur urang teh nepi ka urang teh tunduk ka Gusti Allah eta urang ge teu pantes paling urang gaya teu pantes paling urang sombong teu pantes paling urang adigung aya nu pantes adigung hak takabur mah saha Allah Subhanahu wa taala. Nu pantas takabur mah takabur napikeun ahli hak hak takaburna ge sombong napikeun hak pikeun dat anu ngahak kana takabur maka takaburna ge hak saha Allah cikari urang hak teu sombong teu aya urang matak teu hak teu janten leres takaburna urang pami margi urang mah teu aya hak kanggo takabur non margina seueurna kakira kakirangan da Allah mah kasampurna tempat kasampurnaan gitu tuh tas kitu tapakurna urang teh dugi ka urang berasa diri urang lemah teu aya daya teu aya kekuatan estuning ieu teh sadayana dikersakeun ku Gusti Allah emutanana sapertos kitu abdolu eta langkung utami min ibadati sittina sanatan tibatan ibadah 60 tahun itu iya ngabuktoskeun bahwa ibadah badaniah kolbiah langkung utami dibandingkan sinarang ibadah dohir badaniah dohi dohiroh gitu. Itunya nyenten ieu teh salah nama sanes kanggo ngabanding-banding salah namanya ieu teh sanes sehingga kan biasana pami jami pami dibanding-banding sok ngantunkeun anu awon bandinganana gitu kan nya ah atuh abi mendingan ieu we milihna da ieu mah ah teu naon kirang sae da mendingan eta tapakur we sesaat kuyos lah teu ibadah ge da langkung sae tibatan 60 ibadah 60 tahun mendingan tapakur we hayu we tapakur ngong adan eh geura salat abi mah mendingan eta tapakur we da sae keun eta tapakur tah teu tiasa kitu kitu sok itu geus lepat tapakur anu lepat dugi ka ngahilapkeun kana kewajiban anu saha nu sanes mah naon margina margi tapakur anu sae anu tepat di mana tina tapakurna muncul hoyongna ibadah gitu. Pas tapakur tengong adan ya Allah geuningnya Gusti ya Gusti anu nyiptakeun eta tetos manggil abdi geuningan enggal tah kitu tapakur anu kasebat langkung sae eta tapakurna ngahilapkeun kana kewajiban urang mah ah mungkin teu aya naonna daya nilai nepikeun urang sadayana. Wa abdalul jami'i sareng ari pang utami-utamina tina sadayana anu mele diobrolkeun tetep naon al imanu eta kaiman tetep utamina kaiman margi iman mah modalna nya modal dasarna kaimanan mah. Mah da ayeuna urang moal aya tiasa tapakur. Pamita aya kaimanan mah mungkin bakal nolak ngabangkang atau napi tepercanten itu hebatnya tiasa ngapung eta manuk cikeng saha eta teh keung Gusti Allah ah tepercaya saya muka Gusti Allah bisa kitu tah kan berarti teu iman teh iman teu aya tapakurna geus teu iman ka Gusti Allah moal aya ngahebatkeun ka Gusti Allah pamita aya teu iman ka Gusti Allah mah tak
pang utamina tina sadayana nu disebat tetep ka iman, ka iman tetep kiatkeun ka imanan urang terasnya. Tah mangga dugi kadenya bili aya anu namihan atanapi anu bili bade naroskeun mangga. Pamit aya urang teraskeun atuh. Faidatun ari eta hiji faidah. Kola parantos nyarios saha jumhurul ulama'i, ulama-ulama jumhur, anna tapakuro sanyana tapakur teh ala homsati aujuhin. Tapakur teh bu aya lima rupi. Tapakur teh, tapakur ngemut-ngemut sanes ngalamun sanes malu ulung nuju naon eta teh siga nu ngahulang. Abi menuju tapakur, nampak kurang naon. Aduh, kayak gitu ya, long kamu nemen nih daya mutan, teh ngalamun teh hari gitu mah. Nyai mah tapakur, tapakur. Tap tapakur teh ayah lima rupi. Ima pi ayatilah, bo etamah dina tanda-tanda kawasan Allah. Berarti kahiji ya tentunya. Pi ayatilah, hiji pangitan dina tanda tapakur dina tanda-tanda kawasan Allah. Wa yujimu sareng ngamistikeun hu kaitu jami anu tapakurna naon atawajuhu ilaih wa yakinu bihi. Misti urang kedah madep pamidina tanda-tanda kawasan Allah mah urang kedah aya tawajuh madep diri ka Gusti Allah sinang yakin ka Gusti Allah eta teh. Nya urang ningali kana tanda kawasan Allah kana gunung. Urang madepkeun diri urang manah urang kasaha ka Gusti Allah bari yakinkeun bahwa ieu teh ku Gusti Allah, ku Gusti Allah diciptakeunna teh tah eta kana kawasan Allah. Jadi kitu nya, pami urang ngemutna berpikirna tentang tanda kawasan Allah modalna, modalna urang madepkeun manah urang ka Gusti Allah. Bari yakinkeun ieu teh kenging Gusti Allah. Aya mobil hebat, mobil mewah. Taulah emut kana ngadamel naon mobilna teh jamina supirna teh naon hanes tapi ieu Gusti Allah. Tah langsung kadinya kondang. Nya. Itu eta yakin ieu teh jami tiasa ngadamel mobil tapi bumi anu mewah kieu teh eta jamina kenging ilmu ti Gusti Allah kitu. Kadua opi nikmatillahi atanapi kaduana urang tapakur teh dina nikmat Allah. Seueur nikmat dipasikeun Gusti Allah ka urang seueur. Seueur. Pami urang tapakurna dina nikmat Allah yakin wa yatawalladu anhu almahabbah. Bakal ngalahirkeun cintana ka Gusti Allah. Lahir tina tina tapakurna urang kana nikmat Allah bakal tangtos muncul rasa cinta urang Gusti Allah. Karaos eta teh kusim kuring. Ngan musim kuring mah cintana cinta kana sanis. Eta nya. Cinta. Naon? Kasih kasasanan ka hiji jalmi. Sering masihan ka abdi teh. Yeuh cenah de kop hoyong tah. Da muncul resep ke manehna teh duh si eta mah bageuran ka abdi teh. Tiap abdi ayeuna tiap manehna gaduh naon? Ah naon we barang tuangeun da abdi mah saktara ka kantun ka hilapeun tang teh sae ngagehan kong abdi mah. Mata abdi mah resep ka manehna. Tuh, kadang kitu urang mah kajalmi nya. Padahal mah sok masihan naon cik Bu. Mun tuangeun ah tuangeun kitu panginten nya. Mun barang-barang sakitu da mah sabaraha. Tapi Gusti Allah masihan ka urang naon Bu? Wah. Sagarupi ti Gusti Allah nu dipasikeun ka urang. Tapi kunaon urang rasa cintana masih keneh teu kaluar ka Gusti Allah. Ta pamijami tapakuna dina perkawis kanikmatan teu dipasikeun ku Gusti Allah ka urang sadayana yakin bakal munculkeun rasa mahabbah cinta Gusti Allah. Hartosna kieu pami urang hoyong cinta ka Gusti Allah sing sering urang tapakur kana rupi-rupi nikmat anu dipasikeun ku Gusti Allah ka urang. Kitu. Namagina dakaros ku urang nyalira
naon urang tumbuhna rasa cinta ka seseorang kumargi kabageuranana eta jami ka urang. Kitu nya. Maka ka Gusti Allah kudu langkung supados cinta urang semakin mendalam. Gitu kan cinta mah semakin mendalamnya. Wa fi wadillahi wa yatawalladu anu ar-ragbatu. Ka sabariji katiluna pamita pakurna dina perkawis janji-janji Allah. Allah sok janji. Seueurnya janji Allah teh dina Al-Qur'an, sing sajami anu ngalaksanakeun salat maka jami bakal dipasihan pahala saagung 20 berlebih berjamaah saagung 27 darajat. Sisa jami anu sok ngalaksanakeun sabada salat baca tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 33 kali, atanap 34 kali, plek jejeg 100 atanapi ditamian hiji nu 33 100 kula ilaillah maka pahalana sami sareng jami-jami beunghar anu tiasa haji umroh jihad sinareng sodaqoh kitunya. Sisa jami anu berangkat ka masjid kanggo ngalaksanakeun salat bari kayaan suci maka tetap pikeun eta jami kenging pahala haji anu ihram. Eta janji Allah Gusti Allah eta teh. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas sama wa tiwal ar uiddat lil mutaqin. Dicawiskeun dijanjikeun pikeun jami-jami nu taraqwa surga teh janji teh janji. Janji. Kurang teh diemut Gusti. Ngajangjian jami nu takwa mah dipasihan surga. Jami anu ngelakukeun amal soleh mah rek istirik pamaget bakal disaekeun kahirupanana. Man amila solihan min dakarin au unsa fahuwa mu'minun falanuh niyan falanuh yiyannahu hayatan thayyibah walanajiyanahum bi ahsani makanu yamal. Gitu kan? Sisa jami anu pamaget rek isti ngelaksanakeun amal soleh bari kayaan iman maka bakal disaekeun kahirupanana sinareng bakal dipasihan pahala anu langkung sae tibatan amalna. Janji teh janji janji kuna di emuta Gusti Allah mah nya bageuran Gusti janjina ya Allah. Tah pamiteras urang tiasa tapakur dina perkawis janji-janji Allah bakal ngalahirkeun rasa rogbah resep naon hoyong kas hoyong pikeun ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Rogbah resep resep ka Allah resep ngalaksanakeun perintah Allah itu. Dua eh tilu opat ayeuna. Aopi waidillah atanapi tapakurna teh kaopat dina ancaman Allah. Ancaman yeung. Asok ngemut kana ancaman-ancaman Allah sok emut. Naon sapertana ancaman Allah? Jami doraka mah bakal dosa dilebetkeun kana neraka. Di neraka teh bakal disiksa anu siksana ge pedih. Wah, sareng. Ya. Sering nguping siksa neraka asok nguping. Seringnya, seringnya. Di neraka mah geuningan duh. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisul ghasiyah wujuhun yawma idzin khasiyah amilatun nasibah tasla naron hamiyah tusqa min aynin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dori la yusminu wa la yugni min ju'. Oh. Ya, jami-jami anu doraka mah disebutkeun kana neraka. Di neraka teh kumaha? Piha enun aniyah. Aya cayana ge mata air ge mata air naon? Anu hina anu rujit anu awon geuna. Teu gaduh katuangan kecuali dori. Aya dori teh naon tanggal anu bernaonnya. Anu bercucuk berduri tangkal anu berduri
teu ngareukeun, teu nganyihat, teu ngagadna, teu ngagemukeun, teu nyihatkeun, teu nyukupkeun kana kahoyong laparna, ah kitu. Disiksa gitu. Tah urang terus ditam Gusti, lamun urang aya doraka mun ku teh bakal disiksa kitu dileubeutkeun kana neraka, disiksa digeungeun kumaha gitu nya Gusti Allah. Insyaallah bakal lahir naon wa yatawalladu anhu ar-rahbatu. Maka bakal lahir tina urang ngemutna ancaman Allah rasa kasih kasiun. Oh, jadi no siun ya. Ah siun abi mah kudu ngalaksanakeun kaona. Naon make siun? Siun disiksa. Siun ku siksanana, siun ku ancamanana bakal disiksa. Insyaallah urang bakal siun pami urang uang kelang ngabantah ngalanggar kana larangannya. Seperti opat terakhir kalimana aopi taksiri nafsi ani toati osok ya osok tara ya osok nu kalima osok tara atanapi nu kalima tapakur nate dina lalawarana diri dina toat osok tara. Sok ngemutan tara urang sok lalawara dina taat ka Gusti Allah sok tara. Asana teh anu tos pangnaona panggetolna urang teh. Paraosan urang teh anu pangrajina taat teh. Paraosan urang anu pangleresna ibadah teh. Kitu-kitu eta teh kitu urang teh kitu tara. Justru urang teh urang kedah naon emut Gusti urang ieu kana salat masih kene henteu aya belang bentong mah henteu nya henteu aya kada belang bentong mah paling telat tuah telat Gusti masih kene telat Gusti masih kene rusuh Gusti masih kene malaweung kitu nya paling ge kitu urang mah nya dina salat salat mah hiji kakirangan urang teh lawara urang teh masih kene telat. Telat. Awi mah telat awal waktu ngan masih kene malaweung. Aya malaweung aya? Aya. Awi mah teu malaweung ngan masih kene naon? Rusuh. Emut ngan rusuh. Ah pami teu telat, teu malaweung, teu rusuh berarti insyaallah eta mah khusyuk. Gitu. Sok emutan kurang. Ibadah nu mana anu masih kene lalawara. Sik ibadah mana? Taat kataatan urang ka Gusti Allah nu mana anu masih kene lalawara urang. Salat teh salat teh salat. Da disangkina ibadahna urang teh salat unggul jadi perasaan teh salat nya. Nya imah salat wae imah kieu. Salat wae anu kawajibanana tadi pangwajibanana leuwih kitu. Nya parduna nu pangparu-paruna. Ibarat nupang utam-utamina masih kene lalawara. Komodoi atuh nusanesna cacakan salat anu utami cacakan salat anu nomor hiji urang masih lalawara sigana nusanesna ge mungkin langkung lalawara. Tah pami ku urang diemutan Gusti geningan urang teh masih kene lalawara taat ka Gusti teh ibadah ka Gusti teh ya Allah kumaha Gusti ya teh maka muncul wa yatawalladu anhu alhaya'u maka muncul rasa kaisin so bakal isin Gusti abi isin ku Gusti teh naon can leres abi mah salat isin abi mah ku Gusti abi nyuhunkeun surga abi nyuhunkeun naon diselametkeun tina neraka salat ya abi mah can leres ai hoyong ka surga ai salat can leres kene lawara isin abi mah Gusti ah kitu ta eta tapakur nu lima eta tiasa janten modal pikeun urang sadayana langkung naon langkung yakin ka Gusti Allah langkung cinta langkung resep ibadah langkung sieun ngalanggar tina larangan Allah langkung isin ku Gusti Allah kitu para wisarena aya lima ya aya.
Teras lah. Dipathi wal madi. Lapad al haya teh dipathahkeun haya nya. Wal madi sing dipanjangkeun haya. Oh. Wa al inkibad. Ari haya teh inkibad. Murengked. Wal inziwa u tegesna merod. Isin abi mah pas bade hayang abi mah lisin gitu kan urang isinnya sok merengkeunnya hayu ka ditu isin abi mah lah urang diajak ku rerencangan ameng ka bumi dunungan urang emut damal teh teleres cikumaha urang isin danya hayu jeung abi alim abi mah kunaon isin nama ke isin abi mah rumaos. Nah, anu masa naon? Kamari abi mah teu eta. Naon? Kasiangan. Tuh kitu nya. Abi mah isin kamari kasiangan. Nah, make isin. Atuh da kumaha da? Hidup cenah naon? Hidup mah tepat waktu. Abi mah da kasiang abi isin pernah ke. Tuh kan kitu nya. Sebab kitu lah. Tak ada. Hayu merengket urang aya naon. Kola parantos nyariosa Ahmad bin Athaillah. Muhammad bin Athaillah teh pengarang saha? Pengarang kitab naon? Pengarang kitab Hikam nya. Min alamati mautil qalbi. Eta diantawisna ciri-ciri mautna mana? Cik urang kalebet jalmi anu maut manahna teh. Nah urang kalebet jalmi anu manahna maot teu. Bu ngangkeun teu maot urang, naon manah urang maot ngangkeun teu. Sok atuh contoan naon jang atuh cirina? Ye, Bu, Pak. Salah saya ciri jalmi anu maot manahna teh nyaeta adamul huzni ala ma fataka minat taati. Teu aya rasa sedih tina kakantuna taat. Kakantuna nepi porot, iporot lah di bahasa porot mesti teu ieu nya teu pas. Tina kakantun atawa nepi ka naon kalepotan, kelepasan, kakantun taat. Urang aya hiji kawajiban, kaparduan urang teu naon teu kalaksanakeun. Tapi teu sedih urang teh. Hari-hari we urang teh. Tenang we urang teh. Mana teh cerita siga teh salat. Ah bae ah. Nah, teu kurang sakali. Nah, siga ketekating, siga katingali teu ngalakukeun eta puasa. Hayu atuh da engke ge enjing aya deui. Teu aya rasa sedih-sedih acan. Padahal tos kakantun taat ka Gusti Allah. Watar kunadami alama fa'atahu min wujudil zilati atanapi teu aya rasa nalangsa nyesel we teu aya nyesel kitu nya teu aya rasa penyesalan teu nalangsa teu kaduhung tina parantos ngalaksanakeun kaawonan. Tadi si gatas anunya berisi surya. Kadang dah sakit tu. Terus gua, ya Allah, mesti abdi. Nyawa tak ada wajah tanpa dosa. Para ibu, di situ tanya. Si gatas tas ngelaksanakan keawanan. Nya siga teu tos kakantun kasayang kataatan ieu mah hare-hare we tenang we jongjon kalem we ieu mah teu sedih ngantunkeun kasayang kawajiban teu nyesel tina ngalaksanakeun kaonan eta salah sayos ciri jami anu manahna tos maot kitu teu urang mah teu nya alhamdulillah. Sok sedih-sedih pami urang ka kantun kewajiban sedih. Sedih. Sok nyesel pami urang ngalaksanakeun kaonan nyesel. Nyesel. Berarti manah urang masih keneh hirup.
gitu. Pami air perasaan gitu mah berarti mah orang masih kana hirup. Ya gitu waduh ki kamaotna mah orang teh. Wakola aidon sarang nyarios deui itu Syekh Ahmad bin Athaillah. Al aidon deui al huznu ari sedih teh henteu. Masalah kieu. Kasebab kalebet tina ciri jami anu maot manahna huznu ala faqdani ta'ala. Oh iya, iya. Kalebet kene jami anu masih kene maot manahna nyaeta al huznu ala faqdani ta'ati atna fiqdani ta'ati sedih kakantu naon ta'at teh sedih. Pilhali dina harita mah sedih. Abi tadi ya Allah sedih teh naon. Teu saum sedih abi teh teu naon. Teu salat abi mah sedih teu ngalaksanakeun kawajiban nu sanes. Sedih abi mah. Ngan ngan maa ada minuhudi tapi teu aya bangkit. Teu aya bangkit teh kieu. Teu aya hoyong-hoyong deui ngalaksanakeun. Oko sedih-sedihan tapi pami aya deui taraho taraho yo. Sok aya nu kitu jami ayanya. Aya. Abi mah sedih ah. Tadi mah teu anu keur harita mah, keur harita mah. Ah keur ayeuna ulah ayeuna keur kieu nya sedihnya sedihnya sedihnya. Sedih urang teh. Nyeselnya nyeselnya. Nyesel duh ka itu bubar mah eta teh. Kitu deui, kitu deui. Tah eta teh masih kana maot mana eta teh? Mana nu? Kitu deui kitu deui mah masih kene maot mana urang teh. Da kedana mah pami urang tos ngarasa sedih ku tos kakantun kawajiban kasayan. Nyesel tos ngelaksanakeun kaonan. Nah sehingga bangkit hoyong ngagentosan katangatan nu tadi kakantun. Bangkit hoyong ngantunkeun kaonan nu tantos dilaksana. Laksanakeun baru eta jami anu hirup manana. Aya nu kahiji mah henteu tadi henteu nya anu kahiji mah henteu nya teu kalebet anu kadua mah duka teh anu kadua mah duka nya singkuring mah singkuring sanes ka para ibu singkuring sami ada urang sami urang leuwih seeng mah sami kitu nya sami kitu ya Allah ah atuh urang nyungkeur nya ka Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang sadayana tuh ilaina teh wa ae irtifa o ilaiha fil mustaqbali min alamatil iktirori cenah do janten teu bangkit deui gitu kana ngalaksanakeun taat dina kapayuna ta eta teh ti antawis jami anu katipu enten bu ibu teh katipu keneh ku gaduh paraosan sedih teu kakak teu ngalaksanakeun kasayan. Naon hanya kaku ngalaksanakeun kaawonan tapi teu hoyong robih ngabang naon naik atanapi janten bangkit pikir ngalaksanakeun kasayan ngantunin kaawonan eta teh kurang teh jami anu katipu iktiror jami anu katipu mungkin eta teh ku setan dinaon di ya di gitu tuh nya mana hebat sedih sedih hebat kakak donde hebat ah mana bener hanya akal cenanan hanya akal ngan hanya tina ngelaksana kekawanan nggak lah cukup kira-kira nggak cukup mas weh isu lah gitu deh ah katipu orang teh katipu katanya minang itu gitu para ibu sadayana ieu teh da sim kuring nunya sate ieu teh cat acan leres ya teh acan saya ima urang sasaranganna sim kuring sadayana ngajak ka para ibu ka para bapa sadayana hayu urang sasarengan ngahirup-hirup deui manah urang ku tanamkeun rasa kasedih urang ku parantos urang ngantunkeun kasayan hanya kal urang parantos ngalaksanakeun kaonan sehingga orang aya rasa hoyong teras toat aya rasa hoyong teras ngantungkeun kaawonan insyaallah orang mah kalebet jami anu katipu sinar jami anu maot manahna hadanallah wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan Allahumma salli wa sallim wa barik.